Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sugrening puji anu sampurna kawuras sesukur kasarakeun ka Zat Allah anu Maha Ghafur. Alhamdulillah kuasina Gusti jembarna nu maha kawasa ka deudeuk ka nyaha ka urang sadayana dina yeuni ngalangkungan pakulemna kersana ajengan sakulawargi di dieu Suherman tiasa hadir di nararaga nyemut karena sasi dibabarkeun anak Kangjeng Rasul anu muga-muga harapan kali dua anu kasangakeun wasilah maulid Nabi urang sadayana kening pertulungan di Allah dunya rawa akhirat. Salawat kausalam sareng kaulujengan mugia tumetep ka junjungan urang paduka alam Nabi nu mulia Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna tudugikeun ka urang anu karempel ayeuna anu banget maabah ka banterna anu mudah-mudahan ieu sadayana jamaah keung syafaat jaga di yaumil kiamah. Al-Mukarramun para alim ulama, para kiai, para ajengan, para asatidz wal asatidzah, mubaligh wa mubaligh, santri wa santriyah, wabil khusus Pak Lurah sapara kanca hormatkeun simkuring kadeudeul ku para tokoh masyarakatna, sepuh bini sepuh, reng-rengan panitia, kaum muslimin wal muslimat anu sami hadir. Anu insya Allah timpah nunga kasangakeun muga-muga para nyanyi suasadayana sehat lahir sinareng batina muga-muga ya jamaah harageung milik rezekina terutami pisan muga-muga sadayana husnul khotimah. Hadirin anu sami hadir tiap tahun mayoritas umat Islam nu aya di nagara urang nyebut Maulid Nabi mun seuk tepung jeung bulan Rabiul Awal alias bulan Mulud. Jadi nu ngaranna Muludan lain ngan saukur di dieu ternyata di beberapa tempat oge sarua sami nyebut Maulid Nabi. Malah sigana di Kabupaten Purwakarta oge peuting ieu masih keneh leuteung nu Muludan. Malah mana mesin guling Nabi telepon SMS kudu ngahadiran Maulid Nabi di rumah sakit Immanuel anu waktosna kira langkung tarbu 12 jadi jam 12 beutingnya masih kena aya nu muludan. Malah mana nurutkeun jadwal anu katampi ku abdi akhir silih mulud masih kena aya nu muludan bulan Sapar geus aya nu ngamimitian. Abdi ngamimitian muludan teh di Talaga Sari Karawang tepatna bulan Sapar. Inti persoalanana kunaon masyarakat urang ngayakeun Maulid Nabi? Hiji memang aya konsep hadis anu jelas. Anu kaduana kusabab mahabana luar biasa. Ku cinta we ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun cinta anu geus nyarita alhamdulillah umat respon. Dan merena lain ngan saukur terjebak ku rutinitas hartina lain ngan saukur urang ngalaksanakeun kabiasaan tapi peringatan Maulid Nabi teh harus dipandang sebagai pelajaran ke urang sangkan urang beki dieu beki aralus akhlakna
bukan hanya terjebak dengan rutinitas semata, tapi orang kudu emut karena visi jeung misi Nabi anu dikemas dalam sebuah komitmen akhir taya kajabi Nabi teh keur memeres akhlak. Malah mah meureunan Sulaiman boga harapan gede, moga-moga sabadana muludan umat Islam pada khususna cing araus akhlak. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin, da katingalina lah modal keur ngalaksanakeun muludan teh lain saeutik. Biaya dikaluarkeun itu ini dan lain sebagainya, tapi di mana-mana sabada mulud eueuh dampak asa kulang alus wasna. Hartina meureunan pangajian anger eta-eta keneh eueuhna mahanana. Nu salat di masjid anger si eta deui, si eta deui. Leres. Jeung tatangga terkadang teu somea jeung dulur teu akur, eueuh we perubahan sikapna paisanana sae nyambut Maulid Nabi ngan leuwih utama dibarengan ku dituturkeunana ku perubahan akhlak nu leuwih alus. Sabab fungsi Nabi taya kajaba keur memeres akhlak. Da urusan muludan mah kumindeng-mindeng da urang muludan, pantes saeutik kalimat mulud tu mempel kana paribasa urang Sunda, sieuceu mah paleun. Jadi mun urang beuteu ngarambak kita tadi can kararaban sangu sareme-reme acan, nu boga nu boga imah geuwat juguhan ka urang, dahar urang mah mak-mak nu kieu ceuk urang Sunda disebut kokoro mangi mulud. Mun aya hiji aki-aki ditaros ku Suherman, aki yuswa sabara taun, ujang jawabna si aya dua. Tina bujal ka luhur aki 70, tina bujal ka anak aki 17 taun. Tanu kieu mah aki-aki 7 mulud. Tah persoalan muludan lain ngan saukur tepi ka dinya. Nu tadi teh urang kudu nutur kana akhlak Rasul be salamet dunya, salamet di akhirat. Aya akhlak patokanana meureun nu paling utami hiji akhlak ka Allah. Wujud akhlak ka Allah meresan ibadah, salah saeuti inti ibadah salat. Ci kira-kirana salat urang geus beres teh cenah. Abdi rek naros ka nu ngariung ayeuna aya di dieu nu netepan lohorna jam 12:30. Jawab ah cing jujur sararea, aya di dieu nu netepan lohorna 12:30. Anu jam 1 saparapa? Anu 1:30? Anu kira-kirana jam 2 kaditu 2:30 aya teh ya? Dina lohor aya ngeneh ka asar geus deukeut aya teh ya? Ieu mah teu lohor pisan we aya teh ya? Hadirin sadayana akhlak ka Allah we urang geus ripu. Hadirin anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alah kapapada jalmi tong jauh lah caroge kanu janten bojo, bojo kanu janten caroge desa letik panidia aya di antawisna istri anu sokra baledan saraki dimana saraki kerta anusaha didi aya saya jawab awreh cincujun aya didi ibu-ibu anu sokra baledan saraki dimana saraki kerta boga duit kerta anusaha aya saya atau sebaliknya ayat-ayat caroge atuan juga tak kabojona ayat-ayat kartu ditandai ringkuan rumah tangan berapa sejuta. Jadi inti persoalan apapun tentang urusan Maulid Nabi bukan hanya terjebak dengan rutinitas semata, tapi kudu dipandang yang kurang tengah guar akhlak Nabi apa kurang bisa nuturkeun akhlak Rasul kaditunan beh salamet dunya salamet dia beres sholat na surga kadituna, beres sabu binanas na surga kadituna. Mata cek swerman umat Islam teu kudu hariwang neangan figur jeung picontong. Laras teu hadirin sadayana tong bingung-bingung asal nuturkeun kanjeng Nabi insyaallah hirup di alam dunia aman, di akhirat senang. Tekudu bingung, tekudu kaditu kadir. Tutur ke akhlak Nabi insya Allah. Salamat dunia, salamat di akhirat. Hadirin sanayan. Saya wabi kaya mutan, akhirnya mah nungaran dan muludan deh, luar biasa. Tunggu orang di kota, di kampungnya, sopir rajinan marewah, akhirnya.
Tayamun kana dawan Kangjeng Nabi cing sajalmi anu ngagungkeun kana sasi dibabarkeunana Kangjeng Nabi, insyaallah bakal kaing syafaat bae dituna bareng jeung Nabi jaga di surga. Amin. Mata kurang kampung mah wabil khusus abdi ngaos ka atas di Majalengka. Cacakan di dusun Sipur jauh di kota eta nu warana muludan royalna luar biasa. Susuguh ka ajengan teh lain heureuy eta. Nu ngaranna cai inumeun teh. Lain kan saukur cai herang kan. Hadirin sadayana bangsa Sprite, Kratindeng, susu teh areupeun kiai teh teu mah. Mun ieu mah teh cai herang-herang acan. Hadirin sadayana lain heureuy nya di mah abdi mah ngawaduhkeun urang Majalengka. Malah di suguhan teh lain kue biasa deui, kue biskuit teh ning biskuit. Aduh mararahan teh anu dikalengan teh pan kamarna mah alus, waper setik panauran da beuteung mah ngarepek dibuka we ku Suherman keripik sampeul. Aing katipu ieu mah euy. Matak mun ngaji di Majalengka deui aya kue kaleng rada hati-hati sok sieun keripik sampeul deui. Tapi insyaallah lah sekemampuan urang dalam rangka menyambut Maulid Nabi sumbangsi ku harta hati tanaga jeung doa demi lancarna ieu acara, abdi yakin bakal diwaler ku Allah ku kamuliaan anu ditambih-tambih ka urang sadayana. Amin. Insyaallah kaharepan mah muga-muga kabarokahan ti Allah teh anu sangkut pautna jeung akhlak urang. Hartina akhlak urang beuki-beuki alus, leres teh. Akhlak di urusan sholat moga-moga beki dia meureun waktuna beki tepat. Hadirin sadayana urusan kahusuan leuwih jero urang ngalaksanakeunana katartibanana luar biasa. Intina mah moga-moga beki dia akhlak urang anu sifatna vertikal jeung horizontal moga-moga beki sarae. Amin ya Allah ya Rabbal. Teraskeun ieu teh teraskeun. Teraskeun ibu teraskeun. Matak Suherman dina waktu anu relatif singkat rek ngadugikeun doa we lah. Muga-muga urang dieu sadayana sabadana miemut Maulid Nabi sarae akhlakna. Amin. Terutami mah barudak ora. Pun lah aya jajaran akang jeung eceu mah abdi rada percaya tingkat pengendalian emosina insyaallah katingali. Ngan ieu mah urusan barudak we dah. Da di Subang jeung di Purwakarta sigana moal kololok moal pati beda. Bayangkeun lah nu ngaranna barudak kiwari urusan pakaian minang dibejakeun ku abdi apan mujal teh geus daerah katingali ku batur teh. Leres teh. Panawe teh aya nu di antaranana mujalna palega-lega turna paluhur-luhur dadana paana-paana. Paneta teh keur lalaki mah neuleuh nu model kitu teh lieur. Laras teh ibu. Suherman ari isuk-isuk rek ka Bandung pirajana naik angkot pan dina angkot teh deudeulan teh ripuh. Geus diukeun nu angkot bobongok masih teh dipayuneun nu make rupungsat geus ngapung nyanying sateh. Pancen mah gede bohong teh mah katebak angin puyuh di imungan mah hibar jeung angkot-angkotna kitu. Teu dideuleuh ku aing kana hareupeun teh. Jeung tarawang poe aing neuleuh nu model kieu teh cek nafsu aing cek iman mah tumpul asih teh kiai aing cek samnafsu mah tuluykeun kiai mumpung ora. Dan Suherman mah eling abdi teh kiai era ku Allah sok tumpul bari istighfar. Dan Suherman teh manusia biasa eta kulila teh mah aing teh kesel. Tungtungna tangah ka luhur kaliwat teh kesel teh bali ka hareup dina job leutik bali ka tukang di beca nu turkeun damaran maksiat ayeuna luar biasa. Bahasa anjing bapak siat gogo ke selalam rumah nyebut anjing teh lain ka anjing teh ka ajengan wani nyebut anjing. Abdi ngaji di Sukabumi kan. Datang teh rada telat tu bajajar marudak ora meureun kesel ngadakuan kiai can datang wae. Jadi begitu kiai dinamut dina mobil teh cek marudak di dinya semua atoh teh ni anjing ajenganna datang lieur. Ya Allah ya Rabbana Gusti nyebut anjing ka kiai. Luar biasa, mata muka-muka walah baru tak kurang sarai akhlak namin. Abdi rek naros kanu hariung hoyong kadung urang kali sarai akhlak na hoyong. Jawab meh janji duka hoyong kadung urang kali sarole hoyong. Tibul pertanyaan mun hoyong kadung urang kali sore saheula nu kudu sore. Jawab awe ah, ulah biar pita apa.
Kira-kira saya nggak perlu sholat. Inung bapak nak sarang, inung bapak nak. Tapi rek naros saya nak para inung para bapak tu saroleh saja. Bukan hanya menuntut supaya budak kurang soleh, salahin dengan seukur boga ayang, sangkan generasi kurang soleh, tapi kumacarana setiap pribadi inung bapak bisa contohan soleh tidurlah. Dan Nabi oge berhasil dakwah soleh, Nabi mah di satu sisi dakwah, di lain pihak akhlaknya ngesturutan dan batul. Mata gampang, tombol ra'ah, kawan, lawan, kafir, kayak ngaku ya Nabi malus akhlak. Urang mah tongkororaah musuh, dulurnya ngomong geta balik. Leres teh. Aya tanggal buah-buahan deung buahna murad jauh moal tinu tanggalna. Da moal jauh-jauh teh tinu tanggal. Jadi mun teu jeung akang tara kuasa roleh mah biraku teh turunan urang teh teu saleh. Anu mawi kiai di abdi mah lain kitu, bapana guru ngaji, indungna guru agama, akina ge ustad. Dan budak gamat teh ingna berdegong mabok wae eta mah ku kalong. Jadi di pura geunana rada jauh. Kunaon nya anak DKM teh mabok ku kalong sih. Tapi cing gedean teh mun inung bapana tarakwa piraku turunan urang teh tarakwa. Matak sueur mah rek doakeun aminan awewe ya. Moga-moga si ibu-ibu ece-ece neng-neng nu haladin salihah sadayana. Tos terang ciri-ciri istri salihah. Naon? Istri solihah teh bageun jeung Gusti Allah deket da getol ibad ngajina oge rajin salatna oge get nu ngaranna salat tongkoro wajib sunatna ge dikeureuyeun duha na rajin ibu-ibu osok netepan duha jawab awe osok netepan duha osok eta teh mineng apa jarang loba minengna loba jarangna. Wengina netepan tahajud, sok ibu-ibu tahajud. Sakap. Tuluy kana tulah bae kompak sakap. Loba sakapna loba tarana. Tapi osok ai garuga homi mah osok. Udang penting mah osok. Kamana teh? Dicaina naon-naon rungkul. Tas dicai teras ka mana? Oh molor deui sebagai tahajud deui. Hadirin sadayana. Jeung Allah leukeut da getol ibadah jeung dulur wawu jeung baraya somea jeung tetangga luar biasa mangabungakeun jeung salaki ge bagus. Nah mun boga istri solihah atuh boga salaki teh. Salaki paling di kantor di sawah di kebon cek salaki urang teh assalamualaikum ibuna sok itu tara salaki urang. Paingan atuh sanggwana ada suaing dibela lah gitu. Waalaikumsalam bapak nabrai pantau dibuka disampakan ku di parangian waduh tersenyum simpul bagaikan bidadari itu ya cokot lengan salaki nunga karek datang selangok dicium goce sok itu tara cium goce sabab nyium lengan salaki komo rajin nyium tarang darajatna sakali nyium tarang sarua jeung sakali nyium hajar aswad aminan awewe. Jadi mun urang rajin nyium tarang sakali sabareng salaki itu darajatna sarua jeung sakali nyium hajar aswad. Teraskeun itu teraskeun. Sok urang bagikeun deui lah, be berkah urang make selawat, ben teu dareun-dareun ngaji-ngaji. Leres teu? Sok-sok. Bagikeun deui lah. Urang mah selawat berjamaah kana pura sorana bisi rampang rumpung dan geus aya buktina. Jangan mikir kajian teu meuli wadah aing daripada teu udud mah. Lain hareuy. Daharna perhatikeun, jadi mun poe ieu urang dahar di luar jeung daging, maka alusna mah pamajikan ge dahar jeung nu ngeunah keneh. Leres teu? Contoh, aing beuki mah ulah licik laki teh ngeunah sorangan misalna kieu lah abdi ayeuna ngaji di ajengan di dieu teu meureunan abdi disuguhan dahar daging ya da bejana mun cinta marang tilu mah da meureunan kumacarana peuting ieu teh tong abdi wungkul dahar daging teh pamajikan oge kudu ngeunah dahar leres da abdi teh meureun lain mikirkeun sorangan unggul mikirkeun pamajikan. Leres misalna, imam misalna, tete-tete suami bertanggung jawab mungkin itu. Ngan meureunan kudu aya kerjasama yang berkesinambungan antara kiai jeung panitia. Leres teh?
eta anu paling penting mah udah. Teraskeun eta teraskeun ieu mah contoh-contoh. Hanas jadi nyaan eta urusan tindak lanjut teu oke. Teraskeun eta teraskeun nomor sarajengna ya. Kewajiban salah kita kudu nyenangkeun bojo teh di antarana perhatikeun ibadahna di situ salat. Sarena sina tibra dahar sina mirasa, sina arulin, sina rekreasi daun teh. Sina balanya ka Indomaret, Alfamaret, Yongmar, Matahari, Bulan, Bentang sina dipapai. Da bangsa urang mah gableg duit 20.000 ge ateul balanya teh yang ka Indomaret, bisa balanya teh bisa mantong. Teu penting gengsi we urang mah leres. Urusan eusi kali kumaha ge. Jadi awewe mah walengan itu. Eueuh, dina ibu-ibu sakalit. Allah ai. Lain deureuy nyeuseuh nyamu ngepel ge lain kudu ku ibu teh. Kuruna mah musakir. Leres teh ibu. Kewajiban ibu mah taat we ka salaki teu loba. Ceuk salaki nyeuseuh nyeuseuh. Ceuk salaki nyamu-nyamu. Ceuk salaki ngepel-ngepel ngeuna teu ngeuna eueuh ai. Ana sawaing didengekeun ai siwan teh moal disekak seter. Intina malah moga-moga we sarae akhlak sadayana. Amin. Cita agib nama kaya sugan-sugan mana yang ingkannya karena seorang agib na. Ibu terang agib terang anu di no TV ni selaya anu ngangu udang no urang mana ni urang Bandung nya di Bandung deket UPI ngesok di no TV tadi ibu terang ke agib na di mana terang na. Oh, nino TV. Cuman deh, wau, eh. Jika lagi, malah lagi, mudah-mudahan Nabi Ali kene kena sorana. Saudaraku yang insya Allah dimuliakan Allah, alhamdulillah walaupun sedikit fisiknya kurang sehat tapi bisa ngomong juga. Semua ini terkehendak dan pertolongan Allah, betul. Insya Allah pokoknya kalau si Ece si Akang tambah takwa kita optimis anak-anak semakin baik akhlak, betul nenek. Nah jadi hayang es eh. Insya Allah no penting lah wali lantai ngomong agimna dasar anaknya semarmir. Teraskan itu teraskan. Ari di dia sok ayah nu maut. Ayo jawab ari di dia sok ayah nu maut. Biasa dikuburkan. Nuhun ah. Jadi tara dipalitkeun. Aya jelema beunghar maot aya taya. Jadi nu beunghar maot aya taya. Jadi ternyata anu beunghar oge maot. Anu miskin maot loba. Anu gagah maot aya taya. Anu lemah aya. Kiai aya ngan langka kiai. Kiai marangka sabab buki warima nu ngaranna ajengan kiai barang langka. Jadi mun maot hiji teh hese we dengan gantina. Beda jeung pejabat. Pejabat macamat, bupati, gubernur, presiden can eureun ayeuna ge geus loba nu hayang ganti. Tapi kiai maot malah hese dengan gantina. Persis anu salat berjamaah. Sajajar sholat aya we nu maot tiluan da hese dengan gantina teh. Kurujung teh nu kakarek insaf umur 70 tahun gantina teh. Bari panyakit eungap atuh mah 5 poe da maot manten. Leres teh. Jadi kiai maot, santri maot, urang teh bakal maot. Kang, saha nu maot poe ieu ye? Jelema nu beunghar di kampung urang. Jawara, bos, beunghar sia teh. Kumaha mawatna? Waduh mawatna mewah nyai, kuburan ge 20 kali 30 meter. Nah geuning legal ganti, apan sadara di Banyut sia teh. Dan di nu kaluar teh nyen ruko sia teh. Da bejana rek nyen warnet sagala rupa. Di dia aya anu maot sagala di bawah aya teh aya nu beunghar. Teu aya maot mah kitu nu dibawa lintang ti amal saleh. Kang saha anu maot poe ieu jawara jagoan kampung preman. Jelema gagah atuh di urang mah tahan kumpul tahan tembak maot mau kumaha maot mah aduh maot mah teu bisa diatur nyai bedegong maot teh rek dimandian teh kabur tapi mani mani sia teh meunang 3 jam ngopiok di walungan
Tuluy kuaing balik teh dibungkus eta keur dibungkus ngadat keneh wae. Teu bisa diatur dampung lawan bodas teh yang gojet-jet kulit. Begitu ditaekeun kana pasaran mungkin keneh tungtungna lain manehna nu naek. Aing nu warikuk dina pasaran. Baraseuh, aya dede nu gagah maot model kitu aya teh aya. Eueuh, maot mah kitu dulur baraya nu dibawa lintang ti amal soleh. Jadi berkah mulud keur urang taya kajabi supaya urang nu ngariung ayeuna balik rebok ku amal solehna. Carana laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadi mun urang nyontokan Nabi insyaallah balikan itu terebok teu ku amal soleh. Si kira-kira ada cemun boga salaki mangkat ke Jakarta nya trek usaha. Nah anu diharap-harap di mana salaki balik. Ayo jawab weh. Tuh udah kena duit wae awet. Teuing awet kana duit wae keur weh salaki modar ge. Iya, nu penting salaki balik dina kaayaan salam sehat walafiat. Duit nama waget. Oleh-oleh nalom. Ibu jeung barudak di bumi moga-moga. Bunga karasa ku abdi, abdi ge kitu pisan mun indit-inditan. Misalna indit tadi ka dieu. Teung kete balik mawa oleh. Anu di mana teh bubangan abdi tadi pengajian di mana di Cilalawak ya, Jati Luhur. Cikaubanu. Naon eta dina dus teuing da ajengan sagala dibobaseun. Ku kitu dibuka teh dinudeus teu eteu patu. Wae oh, aus sapon. Jadi eueuh poe ari ka gencet eueuh. Ieu mah aneh. Nah, anu di imah teh penting ieu teh bungaheun. Teu percaya sok buktikeun ayeuna. Artinya, mun Suherman balik ka imah mah oleh-oleh anu loba duitna gede nu di imah teh bungaheun, ieu teh sindiran. Sindiran eta. Artinya sindiran ka urang yang balik teh kudu mawa amal, amal soleh. Mun urang balik ka ditu mawa oleh-oleh anu loba nalika hirup di alam dunya abdi yakin dulur baraya, sangankeun akhirat negeri terakhir dan abadi, transit kedua alam kubur bakal jadi taman-taman surga keur urang sadayana. Berkah maulid sing sarai akhlakna, muga-muga husnul khatimah sadayana. Wa khtim lana bil amali sholihah. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu tadina pelit kadang-kadang berehan pan muludan ieu teh ngajak berehan leres nu boga cau meuyeum cau nu boga ketan yeun opat jadi dibere kalaluasaan hate hayang naon hayang barang dieun eta hasilna hayang kadahar ubatul pan somehan teh legowo hate jadi setiap jelema nu hayang kaasaan rezekina kubatul teh jelema legowo hate dan kitu musumut ngaharate teh. Baca kanjeng Nabi hantu sugih kulobana dunia harta bana nu penting mah sugih hate da jelema nu bisa jaka sodako jeung impak teh lain ku aya-aya teuing sabenerna teu saeutik jelema nu kurang mampu oge bisa sodako ngan leuwih beungar teh padahal moga-moga urang teh mah cing dibalaleungarkeun rezekina amin doakeun cing balakeun diri aya nu beungar pelit. Alah, tutup tadi ke, asyik teruntuh ayah. Ya, Suherman masuk ladahar kadu, cangkang kadu, tadi picit. Didi ayah ngadahar kadu, dia leng-leng jeng cangkang lah. Lebih gen kasiki, naga di blender, rijian kopi ayah daya. Sarakan. Kudu nama di picit, di dahan. Banyak kita tuh. Hadirin sadaya hartina tina rezeki nu dibikeun ku Allah ka urang tong di dalam kabeh aya paturan piceun sabab mun teu dibiceun panyakit kana harta urang moal berkah ka harta. Ceuk Pak Zainuddin MJ ge baheula kieu sugan abi aling kene kana sorangan atos kana ngus wonten Pak Zainuddin gantos kieu. Orang kaya nu beungar orang kaya teh. Orang kaya yang hidup tidak berlandaskan iman, maka seiring dengan bergelimangnya harta, dia pun bergelimang dengan maksi. Tuluykan besarannya, maksi. Enggan membayar sah, duit rakyat pun disi, bini orang pun diem. Padahal kita tahu dia sudah punya istri em. Alamat kia. Tanggung gue orang dia mau bakal dengar amin lu boga harta nambahan kehadian nanti harta amin hadirin sana cek harta kuling teletik nilai kan digedekin we ku anjen gara-gara anjen sodako jadi ngarasa digedekin dimuliakin harta mau dipakai adek
Contoh ayeuna ngaluarkeun harta akikoh contohna memang kewajiban kolot ka anak. Tapi nu paling penting mah pankarasa kamangpaatanna dan dipake muludan berkah. Nah, amin. Kana deui patang kemah mun nek aekah deui tong tilu sugan. Kana loba. Adin sanayana sugan we kiai balik teh mawah rumahna lain mah dagingna. Adin sanayana leres teh kana naon. Pake muludan kadar bari maslahat. Dan kade ulah loba iwa, di abdi mah loba iwa. Kurban ge. Assalamualaikum kiai, waalaikumsalam, aya naon kan? Abdi saja kurban. Abdi mending doma anu mawi kiai. 2 juta itu mah teh. Nuhun mah aya awis. Tapi da akang mah beungar ka bedak anu mawi alhamdulillah. Ieu teh dipasrahkeun ka abdi kalau ngurusna ngurus. Kan abdi mah titip we hulukna. Sareng cokor da abdi teh ngarit kiai. Kan diri sandaya sabaraha hiji cokor ah dua we dua ada biji nu tukang nyuci tapi naon akan kulukna ai kulit teu eta kulitna jadi kang abdi naon eta we sesana ngomong atuh dibagikeun eta jalma begitu nyukang siratal mustaqim bingung nu teu mangitu susah nu taya sudana ai batur mah dipapageun ku doma teh aya huluan. Iya mah awal huluan bari jeung angkreut kacokor eueuh diri sadayana tuntungna lain matak salamet digebrus mun urang waktu awal santing geus pikeun da kamil da kieu sok ngurusken aing mah meuli we di imah leres meunang tapi meunang teu nanaon aya kaidah anu ngameterakeun meunang ngan ulah nadar kudu kurbana kurban sunah spontanitas meunang ngan ulah leuwih disapertiluna aya kira-kira ti awal kene geus ngajam bari jeung geus sing umat mah teu kudu iwa leres teu pikeun we kabeh bade suhaeman yeuh spontanitas tasrek meunang rezeki meuncit tomah kamarina meuncit teu nanaon itu tenanau teraskan itu jadi anu tadina ten berehan kadak-kadak berehan leres anu tadina terangawas Al-Quran kadak-kadak kosong awas Al-Quran anu tadina bahasa goreng jadi arawis abdi marek ngetes ibu-ibu lah baulah suerman katos kadung ikan kasarogete manggilte kena pangersa atos naca budaya kita kesal kita pangeresa abdi mau ngawas ke sempur ke peleret keresa ajengan tong ke ajengan wae pangeresa teh kesal kita turutan golek teling tapi akan kukudil lebih kemangsa cabuah panjelekan ke arah di play Allah nun pangeresa kita kue golek pangeresa aja pangeresa itu siap kira-kira aja iya meluduh ustaz lebaran kamari geus sasalaman teh pajeujeut ngobrol ka pangeresa ka batur mah celengok kanan celengok kiri cium kanan cium kiri sareung caleurik jeung batur mah jeung salaki mah alah di lawang bato-bato acan basa geus singkat padatan jelas bari ngagorowok ka mana buranya heuh tah ieu mah cobian ngawa pangeresa kinten-kintenna siap ibu siap kitu amun siap ieu rek mimitian sok sok jawab we ieu amun rek mimitian ayeuna bari wiruh pangeusuk jaga ningkeun tu ayeuna sareng jeung carawe ka di aya teh ya pake praktekkeun di jalan. Bisi salah urang balik nama yon wet nyala hokan pake pangersa. Pangersa antos. Mere teh salah kita kane sugel. Jung loba batu jung tas mudan. Siawal daging. Isuk-isuk masak cing alus beres masak lapor ka salah kitu keur macak orang isuk memek ka kantor ngagorowok tidak pun kene teh tanda dahar geus asa. Ngago pangersa ngagorowokna. Pangeresa salakinan ke kadia mah isukan teh Allah mata si meuteuh kunaon pamajikan aing pas muludan teh jadi kieu anu mawi mun teh mana stres sareng damar tuangan sinar leuteun mun penting sing bisi rempat pasugan kirang wae itu sinami na mawi raos ibu mah diraosan be kaula nun pangeresa da ngajeda ka salah kita setep ngawi begitu sadar na sia jadi gel tapi cara ge ceung ngiring aos mah ibu
Uputin nanti kemangsok apa penyerahkan apa barang yang penting sosan dari asal misal apa meskasan yang matamu dipalang ibu anusak itu saya na ibu katingali kami tengah laki anak aing tes mulu dan ngare lo kabe sehingga ruinya tapi tempat kurang dan tentu bahasanya tidak harus pangersa tapi buat cara nasa pada mulut kurang sarai bahasa laras deh meletikan weh orang mah mun ayuna sholat wajib tos dawam sunah na kereye pancet nabi kene cing sasa jalma nu mikat cinta ka kami pasti kami mikat cinta na cing sasa jalmi anu ngahirupkeun sunah bari dibarengan ku kamulyaanana insyaallah dibalik sunah aya kajayaan keur dirina. Bagi itu Nabi Sarma pun urang nyunah ka Rasul tepang jeung Nabi mah bareng jaga di surga amin. Letikan we kobra mana kereueuh leres duhana dawamkeun witirna lakonan tahajud iya keun bae lah teu parat sugan ayeuna tahajud teh saperti Nabi 11 rakaat jeung witirna atuh urang mah cukup 2-2 sugan atuh duha keun bae teu 4 rakaat 2 salam di atuh 2 rakaat 2 rakaat leres tuh susukanan we balik ka ditu teh urang teh teu bingung teuing Nabi teh daya cirina urang teh sok duha umat kami, siapa masuk tahajud umat kami, siapa masuk rawatib umat kami, iya umat tong boros sunah wajib nage eueuh naon atuh ciri urang rek dibawa ka ditu kartos teh tamuga mulah we lah urang husnul khotimah sadayana hadirin anu sami hadir jadi kesimpulan anak ieu bulan mulud teh bulan anu penuh barokah leresna sama bulan ieu teh lahir kanjeng Nabi Nabi teh asmana Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi sadayana ge tos pada paham weton kanjeng Nabi teh dinten Senin leresna teh kaping 12 Rabiul Awal anjeunna lahir ceuk urang mah 12 mulud samsiahna meureun 570 hiji di Mekah anjeunna dibabarkeunana gaduh rama anu hade ku diparangina Sayyid Abdullah gaduh ibu anu salihah luar biasa namina Siti Siti Aminah teras digaduh aki anu bela jeung nyaah taya kajaba Abdul Muthalib gaduh emang anu bela taya kajaba Abu Thalib kanjeung Nabi 25 tahun nikah sareng Siti Khadijah 40 tahun gelarna kumpit ya Nabi ya Rasul 23 tahun anjeunna dakwah 63 tahun kirang langkung yuswana anjeunna ngentunkeun alam dunya haul Nabi ayeuna teh kelahiran kanjeung Nabi miladna taya kajabi dina sasi Maulid payus pantes umat Islam ngamiladkeun naon sababna piraku aya Yahudi urang sok pirajeunan di ebu-ebu terus aya Nabi urang anu rahmatan lil alamin anu khatamin nabiyyin teu di PMU carana buludan marhaba terus maca shalawat intina malah suelma rek ngajarkeun ge we bulan mulud mumpung aya keneh waktu lobakeun maca shalawat ka kanjeng Nabi ciri urang takdim ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa karo shalawat asa asa karo shalawat asa shalawat naon sok haus ya shalawat biasa sa aya-aya ulah seperti abdi ngaos di pasir Koja ibu suka baca shalawat ya suka kiai shalawat apa yang suka dibaca biasa shalawat sagala-gala teu meureun teu nyaho judulna teh shalawat nabi aos leresna sok kurang shalawat berjamaah moga-moga lumusur berkah kanjeng Nabi hadir ieu majlis dan majlis zikir majlis Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah mudah-mudahan berkah mulut dunia dilungsurkeun ka urang sadayana hampura bisi sorana rada dampang runtuh nu tadi we shalawat geulah bae teu banget teuing pangkatanana ya Nabi salam Thank you.
sareng hibur abdi ngurus tika sawargi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala akuli sahabati rasulillahi azmain amin alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma gfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma inna nas'aluka tulal umri bita'at wa akhtim lana bil amali sholihah. Allahumma sirra bi salati alaihi sudurana wa yasir biha umurana wa la tu'asir la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma yasir lana fi hibdi kitabika wa yasir lana umurana wa la tu'asir la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salawatullah wa salamuhu wa tahiyyatuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bibarakati al-Fatiha. Ar-Rahmanir-Rahim. Sayyidi Allah ilam lepati abdi hapunten kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.